إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin hamidum majid. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham nunjil mu'minin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'min. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ij'al salawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammadin abdika wa rasulika imamil khair wa qaidil khair wa rasulir rahmah. Allahumma ba'athul maqamal mahmud alladhi yaghbituhu fihi al-awwaluna wal akhirun birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh agama, wabil khusus ka putra Kiai Basri yakni Kiai Taki. Alhamdulillah katingali jag-jag waringkas duka istri sabaraha terang hiji dua wallahu alam sigana nu kanyahoan mah hiji ceungceuman di Bandung aya sigananya. Urang doakeun mudah-mudahan dipanjangkeun umurna, pasihan kakiatan ku Gusti Allah kanggo nyaangan urang balerea. Ka Kiai Cilejet di dieu bil khusus ka anu nyambut tadi sakitu poharana bahasana lain bae ku urang dieu kaharti bangsa Bangkong ge ngarti tah mah. Alhamdulillah bandingan kitu kotok ge tadi hudang. Alhamdulillah para aparatur pemerintah nu alhamdulillah camat purigil-purigil gaya. Maksudnya di Tangerang mah kaditu pun acara pengajian moal wanian make baju sakieu camat. Atuh di dieu mah mending diturunkeun dak camat kos kitu mah. Stop ke. Maksudnya diturunkeun ge lain jabatanna ti dieu geus turun sorangan nya. Semua sok kaju bae. Alhamdulillah geus puguh meureun eret mah raya RW lurah camat kemudian atuh polisi luar biasa TNI araya kabeh. Mudah-mudahan nyana niatna ulah macem-macem ngaji bege sakitu niatna ngararaji bege titik. Priwit bangsa dijual ku nyana priwit lamun niat ngaji mah. Terutama pisan kapun adi dikiaikeun ku urang dieu ku kula henteu. Tusi bae kula mah. Alhamdulillah rada nipu sabarna kakaknya na. Acarana ngariung bae cenah ka haji. Ngariung hadiah puji beres. Ai kitu onang insyaallah tuh ka haji ge ka ditu. Ai 2 poe deui ka pelaksanaan bakal rada loba cenah ka haji cenah. Pan atuh loba nyarahoeun cenah ka haji deui ka dieu. Atuh nyarahoeun ge kajeun urang mah atuh hadiah puji balik. Henteu cenah ieu ngaji saeutik. Nipu mah kitu. Cacak-cacak nyaho lobaan ge atuh moal ku lagi. Oh, barang tadi di itu bu listrik ge ngahutang meureun sigana nya. Ya Allah ya Rabbi. Tapi bunga nu aya sebab motifna lain rek nanaon ngaji. Carita politik aya kitaki di dieu. Carita keamanan aya polisi di dieu. Carita korupsi aya si ieu di dieu. Alhamdulillah. Urang mah carita ngaji bae. Ya Allah, lengkap aya geus kabeh. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Dina wengi ieu urang kempal di dieu nina raraga nu teu jelas. Undangan pertama walimatus safar. 2 poe diralat deui silaturahim. 2 poe deui diralat deui kumaha ka haji bae. Ai sia kumaha sih? Ya da ge geus teu kakaper puyeng meureun. Alhamdulillah dek nu mana bae ngaji-ngaji keneh. Geus urang kuari kumpul di dieu lepaskeun kepentingan-kepentingan, lepaskeun muatan-muatan, lepaskeun segala rupa nu pejabat baju jabatanana gantungkeun di tangkal awi. Ulah bawa ka dieu. Anu partai gantungkeun di tangkal rambutan. Ulah aya polisi periwit nabikeun ka monyet. Urang kabehan kuari ulah make baju-baju eta hiji we ngaji beres. Ja polisi ge moal salilana jadi polisi bakal paeh geus paeh bakal ditanya. Abri moal salilana mamawa balok di dieu. Ai hayang mah bawa tuh di kolong balok ku sia. Bakal paeh sarua bae. Nu di partai, nu di pemerintah, kiai bakal paraeh geus paeh moal ditanyakeun naon amal perbuatan. Amal. Ai kiai ona mah geus jelas cara mah tuh amal-amalanana. Unggal poe maca Quran mun aya nu ngondang tapi. Tak bangsa si ieu ya tah. Aya we nu ngondang maca kulhu. Eueuh nu ngondang tilok. Ya Allah. Ku bloon teh kiainya. Atuh kiai bloon atuh komo sia. Ablaul bloon sia mah. Urang lepaskeun maksudna geura ge yuk. Urang ngaji, ngaji mah neangan ilmu menuju ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun urang nyaritakeun ngaji kula boga dongeng. Baheula di Turki aya hiji anak raja awewe. Geus geulis jasa berarti tah. Kan lamun kieu mah ya, kumaha eta geulis teh? Geulis. Ah biasa bae. Lamun ditanya kumaha eta geulis? Geulis, rada naik. Tapi ieu mah geulis dong. Geus eueuh tanding tah mah geus. Beda tah lamun cek santri mah ku bahasa ge. Ku bahasa ge geus kanyahoan. Nanya urang ka kiai, "Ge?" Ah, eueuh nanaon berarti di hate na teh teu sono. Tapi lamun wah weh, oh. Jadi tidak gerak carita ku santri mah geus kanyahoan sebab aya korenah jeung aya dilalah. Santri mah paling terleuwih pinter ti bupati. Ya, Bupati mah pinter dengan sakadar korupsi, santri mah jangka kuburan. Ya Allah ya Rabbi, pikiran bupati mah hanya pikiran duniawi, tapi santri jelemana kuari diuk di dieu, hatena mah dijahe. Lain salah aing ngomong. Di akhirat. Jadi jasada di dieu, tapi hatena nu di kuburan. Hatena anu di sorga, hatena nu keur ditimbang. Eta kan dimensina luar biasa santri mah. Je, bupati mangan saukur ruang riukup dengan sakala duniawi, camat kitu keneh, polisi kitu keneh. Eueuh urusan akhirat dina pikiranna dunia, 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 dunia. Santri, Masya Allah, atuh komo kiaina. Atuh komo kiaina kos kieu ge pikiranna geus di ditu bae nya mah. Di mana? Di ditu. Ya Allah. Nah, balik deh. Awewe anak raja, Masya Allah. Ih, Masya Allah. Carita geulis teh kan di dieu mah di Cilejet hese neangan nu geulis. Atuh hese. Lamun kamari ka Maroko, pikiran kula di Maroko teh jelema wah harideung sebab Afrika. Pasti kajian kumaha ge ieu beungeut beungeut seeng kabeh. Tapi barang datang ka ditu ya Allah gareulis sore di Maroko teh. Ternyata Afrika Utara mah paruti. Deket ke Spanyol tinggal nyebrang 20 menit naik peri datanglah ke Spanyol. Masya Allah nya jarangkung paruti irung mararancung mut bulu mata berhenti. Cekula di luar dugaan je orang Maroko. Orangnya paruti barule gareulis. Begitu dek balik ke Turki, Haji Pendi mah embung balik. Iya tah embung balik cenah aing moal balik cenah. Kunaon? Hayang di dieu bae. Ai kitu dek naon Mang Haji? Gareulis jasa cek cenah. Aing mah betah di dieu. Hehe. Atuh betah ge ke pikir heula Mang Haji bogoh ka urang di itulah kasia bogoh henteu. Ternyata teu bogoheun, balik sia. Teu bogoheun. Sanu bogoh tuh kepotongan kieu. Ya Allah. Nah iyalah. Tah ieu geulis da pohara anak raja. Oh, lamun geus carita anak raja geulis atuh sugih aya di nyana, wawasan aya di nyana, harta aya di nyana, geus eueuh cawadeun. Eta anak raja nu geulis teh gering muriang, Masya Allah kari mimiti medis dokter nu mana bae dipanggil kadinya, tensi darah bere obat, datang deui dokter di scan bere obat, geus puguh di ronsen bere obat, tetep teu cager, tetep teu cager. Masya Allah kari akhirnya beres medis dukun didatang-datangkeun. Wah, di Sukabumi mah geus puguh dukun, dukun teluh malulu didatang-datangkeun, kena teluh bari di budak coba penyakit nanaon sini tidak dahar tidak nginum jeung peureum bae, dahar teu daek nginum teu daek peureum bae. Masya Allah mun lempang kudu digendeng. Ah, dukun berbagai dukun didatangkeun tetep teu cager. Terakhir kiai, emang gitu kiai terakhir baik kiai asal ngajual tanah hese ka kiai, asal hayang ka awe-awe teu daekeun ka kiai. Ai kitu mah ngajual tanah laku atuh tilok datang ka kiai, tilok tolol teh jelema nya. Aju kiai marah tuh ulah emang kos kitu kiai mah. Zaman Kangjeng Rasul di berbagai daerah bahkan negara daratang ka Kangjeng usul berbagai permasalahan. Kangjeng langsung nunggu wahyu diselesaikan ku Kangjeng. Namun Kangjeng seperti eta dilanjut ku para khulafaur rasyidin. Seperti gitu. Dilanjut ku para tabiin, dilanjut ku hari ku para ulama warasatul anbiya. Oh, Daratang di berbagai daerah. Waalaikum, waalaikumsalam. Naon ni? Incu leungit. Minta cai cak teh incu. Incu udah umur sabaraha? Umur 17. Lalaki teh awewe, awewe. Alah, atuh ieu mah ku cocodot nih. Ka kiai datang dah. Aju kiai dah kumaha? Atuh biasa bae, sapira mere cai ya. Minum. Beres, geus ulah hese-hese. Waalaikumsalam, ceurik subuh-subuh salat mencan. Eh naon ye? Meul meul motor leungit cek Di mana leungitna? Di imah. Di imah si leungit kula hudang geus ngajemblong lawang. Atuh sia mah penting teu hudang, emang tilok cek Urang mana sia? Cilejet. Goblok sia. Tah. Mere cai deui. Atuh kos kitu bae terus. Geus we. Waalaikum, waalaikumsalam. Eh naon ye? Di mana? Tah tetangga belah dinya. Eh naon? Kula dek hajat isuk Minggu. Ayo naon tuh ka dieu? Minta cai supaya ulah hujan. Terus kitu panda. Ayo, den teh cai kasih eta tah. Bere cai, hujan ngegebrek bae. Aduh, teu eureun-eureun. Anu biasana hujan tas lohor ieu mah ti isuk. Masya Allah, ieu bere cai nu bener ji. Make jampe atuh. Kiai mah kos kitu. Nah, ieu kuari ka kiai, kiai berbagai kiai geus didatangkeun. Dijampe ku cai, dijampe ku mantra-mantra, dijampe ku ayat suci Al-Quran, dijampe ku doa-doa, tetep bae teu daek cager. Bapana raja jeung ratu bingung. Akhirna aya baheula kiai nu walah wah weuleuh. Disebut lain kiai dikiaikeun, disebut kiai santri teu boga, majelis taklim teu boga. Tapi manjur. Mun baheula mah Abu Nawas, belah dieuna aya deui Bahlul, belah dieuna di Tangerang mah aya Mang Hani, aya deui ka Mang saha ngaranna? Ki Musa, tah anu kos kararitu tah. Anu sok di kamar cicing, ge kaluar tilok, naon tilok sabulan 2 bulan. Ke sakali kaluar didareulekeun ku jelema. Tah, bisi di dieu salaki ibu kitu di jero kamar da teu kaluar-luar. Nah, ieu geus ada bu ieu. Tanya gede hutang meureun. Sugan teh ibadah horenganan, kreditan teu anggeus. Masya Allah. Nah, aya tah kiai model kitu. Jago kiai kitu bahkan. Sebab dimensi nangan lain sakadar dimensi zahir, make dimensi batin. Lamun kiai ngan sakadar make dimensi zahir, dimensi syariat, ha, kiai lumrah. Kiai pasaran. Maksudnya di pasar ge ambala kiai kos kitu mah. Tapi dimensi batin. Masya Allah, di jauh kene geus kadeuleu mun awewe teh mah. Uy, lain deui. Bangun eplok cendol ieu mah ieu. Tah sia tah mah. Tah, ieu. Kiai datang. Begitu ku kiai dijampe teu daek beunta. Tiup. Teu daek beunta. Teu daek beunta. Neng, neng, coba beunta. Neng, pernah teu ka Mesir? Pernah henteu ka Yordan? Pernah henteu ka Baghdad? Pernah henteu ka Mekah? Daek henteu diajak ka Mekah? Ka Baitullah, Madinah, pernah ka Madinah? Daek henteu mun diajak ka Madinah ziarah ka Kangjeng Rasul? Pernah henteu ka Uzbekistan? Beuntanyan, hah? Uzbek. Beda ya. Ngadenge lemburna bae geus ngorejat. Tah. Si ieu pan baheula boga kabogo urang Bandung. Tah lamun keur gering ngadenge Bandung bae hudang. Hudang cenah. Kakara kayak ngadenge Bandung na doang. Aduh langsung bernostalgia inget. Oh. Masya Allah. Tak ieu ge kitu barang ngadenge Uzbekistan langsung udah. Neng pernah ke Uzbek? Pernah. Daek mun diajak ke Uzbekistan. Oh daek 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 daek. Oh, bebe ajak ka tuan raja, tuan raja. Ieu mah diobatan ku dokter medis moal cager, diobatan ku dukun mantra-mantra moal cager, diobatan ku kiai moal. Ieu mah kudu diajak ke Uzbekistan. Kok bisa gitu? Tuturkeun be cager geura ge. Ayo guys cek raja, Turki Uzbekistan teu sabaraha jauh, masih satu daratan. Berangkat. Berangkat ke Uzbek, neng. Di dia sugan aya nu kenal di kota Uzbek. Aya, cek jana bari senyum teh aya. Lingsem. Di mana neng? Di ditu di kota aya. Di kotana di mana? Pas aya di huk di dinya aya toko emas cek nyana tah. Kula kenal jeung di dinya. Ya Allah, begitu didatangkeun ka dinya ieu teh muhun langsung hudang padahal mah geus 4 bulan teu dahar teu nginum. Hudang langsung nu boga tokona seorang pemuda nu ganteng teh ya langsung nunjuk. Ah. Ieu ge sarua. Ah. Ieu ho itu ha, ho ha ho ha. Langsung nyana pelukan, Dinda sayangku, Masya Allah. Aduh. Nah, ieu penyakit anu luar biasa. Ternyata penyakit cinta ngelehkeun segala-galana. Bapak teh dianggap, emak teh dianggap, batur jeung rekan sekitarna teh dianggap, bahkan dahareun jeung inuman teu hayang sama sekali, tapi teu jadi gering. Italah cinta, begitu kapanggih jeung nu dipake ka cinta, Masya Allah, sehat kabina-bina. Eueuh tanda-tanda gering sama sekali. Eueuh tanda-tanda. Nah, ilah manusia cinta ka manusia geus bohokeun segala rupa. Ieu carita-carita Jalaluddin Rumi. Nu kula kamari mantes ti Maroko teh ka Turki, di Turki langsung ka Konya ziarah ka Imam Jalaluddin Rumi. Salah satu caritaan Imam Jalaluddin Rumi ieu. Lamun eta awewe cinta ka seorang lalaki, boho segala-galana. Urang anu bakal ngaharep ka Gusti Allah ngomongna cinta, pernah pohoan naon urang? Pernah mau pohokeun naon cinta urang ka Gusti Allah? Hayu coba. Pernah tante mau pohokeun anggal tengah peuting cinta ka Gusti Allah? Hei anggal, hei kasur, sakedeungnya 2 jam dek ditinggalkeun hampuranya ku cinta jasa ka Gusti Allah. Maneh cicing heula di dinya teh. Ke geus 2 jam karak balik deui ka dinya. Mangga bae cek anggal teh, ka cai nyana. Beres ka cai salat, anggal geus dada. Sini. Cek anggal sini. Ih, anget ge, anget ge. Eleh urang ku anggal. Eleh ku anggal. Ye, nu sagede kieu bae sagede kieu ye kolot lah sakieu mah. Eh, hartina geus moal panjang deui. Jeung moal lila deui. Pasti kalebur aslina. Nyana tahajud titah ku kula. Allahu akbar. Ai tahajud di kamar pamajikanana. Masya Allah, khusyukna luar biasa. Khusyuklah. Begitu asyhadu an la ilaha illallah, ngacung pamajikanna nyingkap. Pan anu ngacung dua. Lain normal tolol. Aja nu ngacung dua, nu ngacung dua. Pohoan teh assalamualaikum deui. Oh ini dia. Masa tahajud kos kitu? Sakieu nu kolot teh kos mantak lamun tahajud wayahna Haji Im. Adi ulah sok di kamar pamajikan. Misah. Atuh mal anggeus. Eta sok ngacungna asyhadu an la ilaha illallah jadi dua. Lamun awewe cinta ke seorang lelaki, kaedanan ngaranna. Poho segala rupa. Urang pernah pohoan naon ku cinta ka Gusti Allah, lamun henteu pernah aya nu ditinggalkeun jeung aya nu dipopohokeun, bohong berarti cintana urang. Bohong berarti cinta urang. Ukur diri urang cinta ka Allah geus datang ka mana dibandingkan jeung cinta seorang wanita ke seorang lalaki. Anu geus luar biasa meakeun jeung ngorbankeun sagala rupa. Mulai ti kuari ente jadi kiai geus datang ka mana si cintana ka Allah sehingga tasbih ieu diputerkeunana sabaraha kali sapoe. Tasbih. Sok geura. Ayo. Yang tasbih dibawa bae itu tasbih. Sugan teh mamaca subhanallah lain nya mah. Kabayar moal, kabayar moal, kabayar. Teu beres. Lu bener. Ente seorang kiai geus datang ka mana sandangan kiai, isin di kiai-kiai di dunia di akhirat ternyata urang bajingan. Hanya kepentingan-kepentingan partai, hanya kepentingan-kepentingan organisasi, hanya kepentingan-kepentingan duniawi. Kiai mah julukan akhirat. Lain jang dunia, kunaon dibawa ka dunia tolol da kiai. Teu bisa kos kitu kade isin di hadapan Allah. Isin di hadapan Allah mun endek jadi kiai cara Gus Dur. Sok jadikeun cara Gus Dur contoh jadi presiden. Indonesia ku aing dek disyariatkeun ngan gagal. Teu kuateun Gus Dur. Balik pakai celana pendek. Oh masalah, tapi geus berjuang. Walinya nama. Nah, diri urang di partai geus datang ka mana, di organisasi geus datang ka mana, lamun urang ningali dina kitab Tanbihul Muktarin, pang musibah-musibah, pang gede-gedena musibah ketika kiai nu tadina wow jeung para kiai deui kuari wow jeung bupati, musibah paling gede ka kiai. Aing mah nitip ka Haji Iim bae ka Adi, aing nu lain malah jadeng-dengen ieu kajen ka neraka ge Im. Asal sia bae ka sorga Im. Kajen deung-deungeun mah musibah panggedena kiai nu tadina wauh ka kiai, wauh jeung ahli Allah. Kuari wauhna bupati diwauhan karena pamerena lain berjuang. Gubernur wauh diwauhan karena pamerena duniawina. Presiden diwauhan teh karena hayang pamerena. Kapolres diwauhan hayang pamerena. TNI diwauhan hayang pamerena. Musibah panggedena bagi kiai kos kitu. Mun teu percaya paeh ge heula. Silakan. Kiai mah jeung kiai bae. Waktu nagara acak-acakan, sia asup ke ka nagara acak-acakan. Dia tuh komo lamun henteu eueuh masalah. Tapi geus datang ka mana kebenaran berjuang sia. Ayo coba kiai. Mantak kula dibujuk titah ieu titah henteu henteu henteu. Aya nu mere kamari mah duit sakitu dihitung gede leutik. Lamun leutik mau aing mah ieu. Ji ditangtangan kula mah bupati dek mere ka kula berapa bupati mau ngasih saya? Cek nya teh aya 200 juta harta aing leuwih tibatan 200 juta. Jeung bupati jeung aing sugihan aing. Digos ku kula, ieu pokon kitu cenah kiai. Atuh jelema sugih mah teu kudu dibere aing mah sugih. Mah aing mah mobil lain hiji aing mah imah sakitu agrengna. Bila perlu sia disumbang ku aing sia bupati. Tak kudu bisa kitu im jadi kiai mah. Ulah yang disumbang malah nyumbang. Ayo besi jalan kurang bagus bejakeun ka camat sumbang. Ulah kudu camat nu nyumbang besi susah. Besi susah camat. Jang naon duit jauh dibawa ke akhirat henteu. Mending bangunkeun ka jalan. Maksudna kunaon eta Pak Bupati? Ieu masyarakat geus mengemis. Kami cenah ieu blok deui, blok deui. Aing mah asana sedih ngadenge kitu ja. Heuh, aing bae nu lain camat sedih atuh komo sia meureun camat. Ya Allah ya Rabbi ta camat oh kasedih bejakeun atuh ka calon bupati. Nah itu sumbang ta jalan ta. Rawatan. Heeh, lain dek dibangun dek dirawatan. Itu dirawatan mah tuh di batuan doang sedih begitu. Gen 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 tama urusan lah urusan pembangunan ieu. Urang mah kuari mah ngurusan ge ngurusan kacinta urang geus datang ka mana ka Allah. Ente jadi pejabat kade moal salilana jadi pejabat loba anu keur ngajabat paeh. Masya Allah pangrugi-rugina jelema keur ngajabat paeh. Sebab tanggung jawabna sabaraha janda, sabaraha fakir miskin, sabaraha yatim. Ketika ente jadi lurah, kerja di lurah paeh bakal ditajakeun nyantuni janda kaya, janda kaya, janda miskin. Alhamdulillah cak lurah. Oh, tanyakeun ge sabaraha janda nu diberean. Nu mana sia mere? Tuh nu di pojok. Nu imahna eta teh. Tah janda ngora. Heeh. Jahe. Atuh atuh kudu dibejaan atuh kos kitu mah. Ya sia ge osok mere. Ya. Nah, gitulah para jamaah. Ente jadi kiai geus datang ke mana sandangan kiai ke di hareupeun Allah isin di kiai-kiai di dunia, ternyata di akhirat lain kiai. Kuari di dunia ente jadi pejabat geus datang ke mana ngagunakeun jabatan pake ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Sok geura. Jabatan makeun bae teh urusan dunia, urusan diri urang nu bakal tanggung jawab timbang amal ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim teu saha teu saha. Kiai, ustad, santri, pejabat, nu kaya, nu miskin, wabeh tama bakal jasa. Mantak ngaji geura ge. Ngaji geura ge kade. Ente jadi naon? Abdi mah cenah di partai, geus datang ka mana mawa partai? Pernah ikhlas henteu kiai di partai lillahi ta'ala? Allahu akbar. Ayo. Lamun teu ikhlas atuh dek naon digawe ya? Ikhlas cenah ulama demi bangsa jeung negara. Beneran. Mun ditanya ku Allah moal isin. Ih, ulah kitu jeung aing mah kitu bae. Ayo sia. Hak. Maksudnya naon? Ragap diri geus datang ka mana dumadeheus ka Gusti Allah. Urang seorang pedagang kade dagang. Kade dagang aya aturan-aturanan. Urang seorang petani kade tani. Aya aturan-aturanan. Nah, lamun tadi cek Jalaluddin Rumi, seorang wanita cinta ke seorang lelaki, poho segala-gala, teu bisa diobatan kecuali kapanggih. Itulah seseorang anu mencintai Allah kecuali kapanggih jeung Allah. Di mana sih sebenarnya Allah? Hayang kapanggih ya urang jeung Allah. Di mana nu sebenarnya Allah? Duh, di Mekah Allah mah. Aya ge di ditu. Di mana sia kapanggih jeung Allah? Apan urang ka Mekah teh ya, ka Mekah. Eta teh menuju Baitullah. Baitullah eta bait didepatkeun ka Allah, imah Allah. Hartina aya Allah lah di dinya. Allah na di mana? Atuh tanyakeun ka ki haji nu geus pernah ka Mekah. Tanyakeun tah sieun tah. Kiai ye. Cak manusia. Allah alam cak Allah mah. Sieun kiai sarua. Malah tambah kuyai mah. Kuya dicai mah. Kiai kiai. Kiai, kiai haji, pejabat-pejabat nu geus ka Mekah. Eta kapan urang teh dijulukina ge duyufullah, tamu Allah. Ya adik kula ye kabeh tahun ieu insyaallah bakal berangkat ke Mekah. Mantak ayeuna walimatu safar teh. Eta dek dek silaturahmi ka Allah. Wah, keren amat. Heeh. Dek jadi tamu Allah ke Mekah. Berangkat, berangkat. Nu mantak khutbah nage di Mekah teh wa ya duyufallah, wahai tamu-tamu Allah, lain tamu raja, lain tamu gubernur, lain tamu Arab, tapi tamu Allah. Urang ke Mekah berarti jadi tamu Allah. Di mana Allah? Sok gerak ke Baitullah. Kapanggih jeung Allah? Henteu. Kapanggihna jeung sa? Urang Pakistan susuna gede. Masya Allah. Pohara. India gitu kene. Aya di Baitullah. Urang Turki nya gareulis deh, bahenol deh. Tah kula barengan jeung ieu ka Mekah ye. Bareng tah jeung ieu kabeh tah bareng-bareng lah. Kunaon eta keur toaf? Masya Allah. Nyekel HP, shooting. Allahumma, Allahumma imanan bika, wa tasdiqum bi kitabika, wa tasdiqum. Kula greget jasa kajana tah. Heuh, nya mah di shooting kan. Oh, geus teu inget ka Allah kan, berarti ingetna teh ka gambar. Tasdiqum bi kitabika wa wafa'um bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabi terus. Masya Allah. Geus beres teh atuh. Nah, aya cenah ka di dieu cek nya teh. Urang bisa nempo ieu jang saksi goblok teh coba eta. Heuh, tok kolot-kolot eta. Masa kos kitu toap? Ya Allah, mantap kula ngadoa ka Allah, ya Allah, ya Rabbi Gusti, hampura abdi mamawa jelema model kos kieu. Kaharepan Gusti hampura, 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 sugan teh teu kieu. Gusti, ieu mah hiji bae lah, pangleungitkeun tah HP na cek kula teh supaya isuk toap ulah di-shooting deui. Alhamdulillah diijabah. Pas isukna teh ngalamun bae di hareupeun hotel kieu. Mah kunaon ngalamun? HP leungit. Cek kula teh diijabah ku Gusti Allah. Geus leungit kabeh. Yordan Mesir pada teh ka Yordan ka Mesir. Wah beh beak di HP eta, ludes kabeh. Cenah ngalamun bae. Eueuh kabeh. Mesir eueuh, Yordan eueuh, Mekah Madinah eueuh kabeh sakian. Boga sakian boga pagawean naon nya bisa leungit. Pagawean naon sia teu sopan. Di Baitullah si soting-sotingan. Karang nyana enga. Ieu saki geus kolot ge kos kitu tah pagawean. Ieu contoh nu teu hade ieu. Nah. Lamun aya jelema datang ka Semarupil Kurhi, Waalaikum salam. Nek ka mana ente? Ulah yang kapanggih jeung mama. Maksudna doana. Doa naon? Kula dek berangkat ka tanah suci. Sia ka tanah suci dek naon? Cicing nya. Ya dek laksanakeun ibadah haji. Maksud ibadah haji dek naon? Ya yang kapanggih jeung Allah, jadi ditu mah makom ijabah. Heg. Ke balik ti Mekahna. Balik ti Mekahna, wae ditanya kapanggih teh sia jeung Allah? Jadi kiamat teh guru. Ayo satu doana bae kiai supaya kapanggih. Hae doakeun. Datang ke Mekahnya na bingung. Aing ke mun balik ti Mekah. Ditanya ku guru kapanggih henteu jeung Allah, kumaha aing ngajawabna? Ieu kapanggih jeung Allah kumaha? Masya Allah. Beres dah munggah haji, datang deui ka imah ka Baghdad. Tanyakan ku Syekh Maruf. Geus ka Mekahna? Entos. Kumaha sehat? Alhamdulillah. Dahar ngeunah. Ngeunah jasa cek. Aju aya henteu ieu babalajaan. Sajadah meuli cek nya teh susur meuli alhamdulillah. Balik deui sia ka Mekah. Balik deui sia ka Mekah. Teu sah sia ibadah haji kos kitu. Pan bisa teu sah. Balik balik ti Mekah sih. Dongengna dongeng hees. Dongengna dongeng meuli teko koneng. Masa ti Mekah meuli tiung dongeng teh. Ai ka Mekah mah kapan kapanggih jeung Allah. Ai sia dongeng teh, Masya Allah dongeng nyamin di ditu. Dongeng engkeuy-engkeuyan lempang ka pasar toap, Masya Allah lain heuheuh sia tah goblok. Jadi lamun hayang nyaho jelema mantas di Mekah hebat henteu ieu hasil ibadah hajina, tanyakeun geura. Tah tanggap ku urang. Kumaha ente di Mekah? Oh alhamdulillah Masya Allah. Kula mah eta di Mekah ngeunah hees. Geus berarti hees bae teh jelema di Mekah. Alhamdulillah cenah kula mah hotel ge tarariis di Mekah teh. Oh kabeneran jasa. Berarti urusanna jeung awak. Alhamdulillah cenah dahar ngeunah nginum ngeunah beuh pohara jasa teh jaritakeun kapanggih jeung Allah mah. Tuh yah bae jeung nyana ge kitu meureun. Anyar balik umroh teh nya. Ditanya ku kula kapanggih jeung Allah henteu, jeung onta kapanggih. Iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ternyata di Baitullah, Baitullah lain sakadar Baitullah, tetapi ini adalah tempat ibadah ke Allah nu paling deket. Aya Allah lain di Baitullah baik, tetapi paling deket hadirna Allah di dinya. Ulah sambarangan di dinya mah di Baitullah mah makom ijabah. Didelekeun ku Gusti Allah lain di dinya mah di mah dagangan di dinya nu luar biasa. Mantak tingkah manusia, ucap manusia, pagawean manusia bener-bener keur disaksian ku Gusti Allah. Nah, balik ti Mekahna lamun jelema ngan sakadar caritana carita urusan dahar patali jeung awak, carita sare patali ngan sakadar jeung awak, patalina jeung tiis, patali eta mangan sakadar jeung awak. Meuli baju, meuli pakaian, patalina jeung jang awak bae. Mana sih nu patali jeung ruh kolbu ka Gusti Allah irah. Nah, nu ku di pikiran teh eta. Hese lantaran kacinta urangna. Henteu sakumaha wanita tadi nu di Turki mencintai seorang lelaki nu di Uzbekistan. Poho sagala-galana. Mulai gerage urang tempokeun kemahakuasaan Allah. Maha Agung Allah, Maha segala-gala Allah. Nu urang aya dina qabduna, nu urang aya dina genggemanana, anu hirup urang pamere Allah injeman ti Gusti Allah, sehat urang injeman ti Gusti Allah, isuk pagi eta urang bakal babalik ka Allah. Amal naon nu bakal dipertanggungjawabkeun di hareupeun Allah, eta nu kudu dipikir. Ente jadi polisi amal naon ketika ditanya ku Gusti Allah, wahai polisi, ente jadi TNI ABRI amal naon ketika ditanya ku Gusti Allah. Ai kafir mah geus puguh kafir mah. Ente makan muslim, ente makan mukmin. Iman ka Allah kudu disiapkeun pertanyaan-pertanyaan tersebut jawabanana. Jehehe ya Allah ya Rabb. Dah ieu nu mantak jelema ti mana-mana daek masantren eta teh yang mempersiapkeun aing kumaha engke geus paeh. Ngora keneh umur 15 tahun, umur 20 tahun, sakola ge siapkeun keneh. Dek ka mana sakola? Dek ka UI, UII, ITB dan lain sebagainya. Siapkeun, kolotna ge siapkeun, tapi di benak hati santri lain eta sakola mah alah sapira sakola. Engke aing lamun paeh, waduh tanggung jawab di hadapan Allah tah murnina santri kos kitu. Kadeleuna mah santri teh jelema padahal mah eta penghuni sorga. Mun hayang nyaho ka penghuni sorga tah santri. Kadeleuna isuk-isuk nya nama sarang mandi. Atuh je udang cileuh we gede mandi dieu. Atuh can mandi can naon geus meuli wudu pantolol. Tapi eta penghuni sorga nu sebenarnya mah. Ji lamun hayang nyaho penghuni sorga tah eta santri. Wuh, lamun ibu bapak hayang nyaho ke penghuni sorga tah ka dieu ka isuk-isuk ka kobong ka dieu. Ceng, aceng teh sorga barau amat ceng. Atuh biasa bu, penghuni sorga mah bau. Cenah seungit. Engke di sorga. Ieu mah karak calon doang bu. Oh, lain deui ja ambeuna ieu mah. Alhamdulillah saminggu kula can mandi bu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sok geura ge asupkeun ka dieu. Nya. Loba jasa nu gagah nu kukula osok didongeng-dongeng. Di Tangerang di Pasar Kemis aya gagahnya lurahnya gagahnya sugih Lurah Madzen maot ngadadak atuh komo sia mah teu gagah modar sia mah. Masya Allah karim lamun Pak Harto sugih aya di nyana gagah aya di nyana hebat aya di nyana maot RT mah koit. Sok geura siapkeun engke beuh Masya Allah. Tah lamun tadi carita awewe mencintai seorang lelaki bebeakan poho kana segala rupa ukur cinta urang ka Allah geus sabaraha persen urang cinta ka Allah nu dikorbankeun teh tinggal introspeksi masing-masing. Kuari mah rajana nu gering, rajana lintuh gering. Masya Allah ieu raja sarua jeung tadi didatangan ku dokter sababaraha dokter teu cager, datangan ku dukun sabaraha dukun teu cager, datangan kiai sababaraha kiai teu cager. Nah datang kiai nu tadi keneh anu bangsa sebelah sebelah ya sebelah sebelah nya nama kancingnya salah ngasupkeun atuh salah salah kancing salah imah atuh kan nyengkleh di dieu teh. Pan ai kiai neraka mah keren, jas dipake. Kiai neraka eta kos itu. Ai kiai sorga mah cuek. Sarap-rapna wae lah. Kumaha kapanggihna sapira nutupan aurat geus teu hayang ka itu katangen ku makhluk ku manusia. Ya, dia lagi Gus Dur lamun urang ningali pakaian kula sok sering memperhatikan Gus Dur, sering salah imah. Kancingna salah Gus Dur eta presiden. Haju make nanya nama sebelah sebelah naon bae aya batik-batik, anu panjang-panjang, anu pendek-pendek nya nama. Kadang-kadang make kaos. Datang kula ka imahna make kaos. Ini siapa? Ini kunci. Oh iya keur make kaos nya. Eta, tapi kan nya memacaan kitab bae di imah ge. Di imahna di dieu di Ciganjur kitab. Masya Allah Ihya Hikam dibaca ku nyana ya Allah. Wahara jasa ta Gus Dur mah. Ya Allah, ai kiai ieu koran. Pejabat lain naon lain. Ya Allah, deres koran ge nu bener mah anu susunannya yang kleh teh aya. Ieu si kiai ku goblok-goblok deui. Ieu mah di ditu teh mah di Tangerang, di Bogor mah leuwih parah. Nah, para jamaah ieu ieu si raja teh raja geus teu cager, datanglah kiai eta. Begitu datang geus sababaraha kiai terakhirnya na. Di mana? Di kamar. Nyana asup ka kamar. Raja bentak. Cak nyana teu kuat teu kuat teu kuat teu kuat. Hei, lain lawaneun cek geus. Ditaranya ku emang aya henteu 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 aya naon. Aduh duh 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 parah parah. Maksudna parah kumaha? Bejakeun coba bejakeun. Kira-kira marah moal raja mun dibejakeun. Coba tanya ke raja. Tuan raja, pajak Tuhan cenah parah cek kiai ieu. Aju, kira-kira mun dibejakeun marah apa moal? Moal moal moal. Moal sok bejakeun naon coba? Lamun nu neluh saha nu neluhna? Lamun nu nyihir saha tukang sihirna? Lamun penyakit medis coba kumaha carana? Coba moal moal marah. Datang deui teh kiai ka dieu. Tuan raja, ternyata umur tuan raja 28 poe deui. Hah? Lo bener. Heeh. Nurutkeun ceuk kula 28 poin makana tadi ndek marah moal. Mun kira-kira marah mah moal kula moal ngabejakeun. Lantaran tadi titah bae cenah moal marah umur tuan raja 28 poe deui. Masya Allah cak raja. Ayo geus atuh nuhun cak kiai nuhun nuhun. Langsung nyana ka pamajikanana, ka asistenna sajadah turunkeun sajadah. Sajadah amparkeun, tasbih lu gede. Ayo bawa ka dieu tasbih, susur, ulah nu letik-letik sagede peureub. Ayo ka dieu. Dibawakeun. Oh, Masya Allah dipayang ka cai. Langsung salat Allah. Masya Allah poe eta terus bae ditawaran dahar ge tuan ge moal moal. Wah, naon hartina dahar 27 poe deui aing. Geus teu kudu dahar teu kudu nginum moal moal. Aing ala kadar jang nangtung bae mah heulanan. Aduh langsung sapoe kakara ge 2 poe wo teu eureun-eureun salat tas salat maca Quran tas Quran maca sholawat teu eureun-eureun zikir. Geus teu meunang aya nu ngajakan ngobrol ka jana geus baca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa Allah. Allah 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 Allah. Baca sholawat geus 2 poe. Masya Allah dahar geus teu dibere hayang nginum teu dibere hayang. Nah, ku hari geus 8 poe. Berarti tinggal sabaraha deui? 20. Beuh, beuki ditingkatkeun ibadah ka Gusti Allah. Weh, pohara beurang peuting geus. Datang ka tarang ge hideung. Sikut hideung. Tuur hideung. Urut sujud bae ka Gusti Allah. Geus 15 poe harideung kabeh. Ieu ge lamun dibuka harideung. Tapi budug. Lain urut sujud ieu mah. Aya tapak baheula keur mondok. Kukula ge sok ditaliti, harideung maju ulah loba omong. Oh, ieu mah penyakit santri. Santri baheula, santri kuari mah tilok anu budug. Mana aya santri karasep kuari mah santri. Ih, awewe ge tilok budug ja kuari mah. Paling ge koreng be. Kuari geus 15 18 poe. 10 poe deui. Terus cara ningkatkeun ibadah, ibadah. Ya Allah ya Rabb. Tinggal 2 poe deui. Nya geus wasiat ka pamajikan. Kiai eta tilok mislek di mana nyaritakeun sekaligus nama bener bae. Maka bapak kuari nyerahkeun kerajaan sok saha nu hayang ka anak besi anak hayang mangga bapak geus coplok tina kerajaan. Hiji nomor kedua bapak kuari geus embung cicing di dieu hayang cicing di gubuk bae deuk ibadah bae ka 2 poe deui bapak. Geus ditinggalkeun ku nyana kerajaan dibikeun ka anak. Pamajikan geus diwasiatkeun ka deui harta nu aya bagi-bagikeun. Jeung nyana geus tinggalkeun kerajaan cicing di gubuk 2 poe deui. Ulah aya anu ngaganggu abah ibadah ka Gusti Allah. Beres sapoe deui tinggal sapoe deui. Pas 28 poe nyana geus kieu. Nungguan assalamualaikum malaikat Israil. Asal kertek asana ieu ieu. Asal kretek asana ieu. Terus we datang ka zuhur can aya. Datang ka asar can aya. Magrib can aya. Can aya can aya. Oh, berarti mungkin isuk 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 ka 29. 29 nyana geus nungguan mah nyana ngeuteureuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus 29 zuhur can aya. Illallah, la ilaha illallah. 200, 30. Can aya keneh bae. Geus liwat 2 poe aing. Geus liwat 2 poe cek. Anak ka asisten panggil kiai ka dieu. Anu cenah cek 28 lewat ieu. Panggil coba ka dieu. Apa salah nyana di Lauhil Mahfud? Apa kumaha? Coba coba panggil. Panggil deh kiai ka dieu. Kiai. Cenah cek kiai sabaraha poe kula umur 28. Di hari tadi hitung ka dia geus 30 kan geus lewat. Oh, masalah. Lain dua masalah gitu. Ieu kumaha lalakona. Kieu nu jelas mah. Kiai, kiai, tuan raja. Hiji tuan raja awak jadi ramping kan guari. Henteu gendut teh. Atuh bener jatuh dahar-dahar cek jangan. Dahar teu nginum teh besi paeh pan. Kuari kan langsing bener. Nomor kedua, tuan raja salila kamari jari raja inget teu ka Allah. Henteu. Tapi kuari lain inget-inget deui cek. Sajadah gitu meunang ditoel. Kudu ngampar bae. Tasbih geus puguh nu di leungeun dikongkoyangkeun aya. Malah hampir jualan tasbih cenah kuara. Lain ibadah teman siapa. Dah eta rahasiana. Eta rahasiana kuari. Tuan raja nu kamari jadi raja pernah henteu inget ka Gusti Allah? Teu pernah, tapi ayeuna pernah. Kuari inget bae ka Gusti Allah. Kamari jauh jeung Gusti Allah, tapi kuari kamari iraha tuan raja sodakoh, tapi kamari makan nitah dibabagikeun ka pamajikan, bagikeun ka fakir miskin, bagikeun ka tetangga. Lantaran 28 deui bakal paeh. Nah, kan kahadean-kahadean tuan raja nya salat bae, nya zikir bae, nya maca Quran bae, nya maca sholawat bae. Haju sodakoh teu eureun-eureun, betapa luar biasa nah awak haju jadi hampang. Keuntungan tuan raja luar biasa. Bener ai kitu nama. Tapi kan tuan kiai nggak bohong. Ulah ulah cerita nggak bohong. Kieu tuan raja. Datangkeun ka 40 poe. Sok geura, bakal aya rahasia. 40 poe. Sok digubuk cicing di dinya, ibadah teruskeun sakumaha eta, bakal aya sesuatu anu teu pernah kapanggih ku tuan raja. Sok teruskeun. Coba 40 poe. Maksudnya 40 poe karak paeh lain. Paeh paeh paeh. Ayo coba. Ente kan maksudnya penyakit. Paeh kege. Pasti paeh. Awas ya. Aing raja. Lamun 40 poe aing teu paeh. Awas ya. Penjara tuh. Ulah ngomong kos kitu laksanakeun bae. Ulah ngomong kos kitu laksanakeun kege paeh. Heh. Ibadah bae nganan neruskeun tadi kan geus 30. Jadi tambah 10 poe deui. Allahu Akbar. Allah beres baca Quran. Zikir 100 kuari geus 35. Tek, datanglah ke 39. Begitu datang ke 40, Masya Allah. Aya sesuatu anu indah ya Allah, karasa ku mata hate. Horeng nikmat ibadah ka Gusti Allah. Painganan kiai-kiai, painganan wali-wali geus puguh Kangjeng Nabi. Geus puguh Kangjeng Nabi urang, nabi-nabi jeung rasul-rasul nu baraheula. Ti peuting hudang teh nikmateun bangona ibadah horenganan aya ngrenyed ngeunah. Teh ibadah lamun geus apal wauh ka Gusti Allah. Ngeunah. Nikmat urang mah nu mantak haju ieu maca Quran ge heuay bae heuay. Teu nyaho eta kalam Allah. Tapi bagi kula mah bagi kula ya bagi kula. Lamun aya nu hees keur ngaji kula mah bersyukur ka awak kula. Kula keur ngaji mingguan misalna atau malam Salasa, aju murid hees. Kula mah geus nikmat perasaan. Naon mana kiai bisa nikmat? Berarti aing bisa nenangkeun jelema. Lain sembarangan berarti aing ge. Nu batak besi aya kiai di dieu, aju ngaji mingguan, malam Senenan cara kuari. Aju murid hees bae ulah dihudangkeun. Eta kiai hebat berarti, geus memberikan ketenangan ka murid. Sehingga murid nu hese hees hees nyada di dinya. Eta kiai lain sembarangan, rantai kabeh habek. Tah. Iyalah tuan raja manggihan kanikmatan anu luar biasa. Panggil deui kiai titah ka dieu, kiai panggil, dipanggil. Bener yai, horenganan ibadah teh ku ngeunah paeh kan? Paeh. Naon ieu nu paehna yai? Nu paeh teh kahayangna. Anu kamari mah ajol-ajolan hayang boga Avanza, wani ngeridit. Beuh, urang Cilejet mah pan garoblok pan kabeh ge. Wani teteh nyebrang ka sorga melalui neraka heula ku ngridit. Eta kahayang eta kan cilaka. Nu kamari kahayang model eta eueuh cek tuan raja. Nu kamari hayang naik jabatan teh eueuh, kamari mah hayang jadi raja teu hayang sama sekali. Kamari mah hayang ngalobaan tanah teu hayang. Kamari mah aduh teu meunang neuleus selir-selir. Geus kieu bae nu mana poe ieu ye, nu mana nu itu nu jangkung nu kamari. Nu pendek nah ieu bangonna ieu, semampai ieu bagus ieu. Hitungna kitu kuari mah teu hayang. Teu hayang. Neuleuh awewe kos neuleuh kadal bae. Maksudnya kumaha? Tuh kadal kadal urang lamun urang keur diuk aya kadal teu biasa bae. Sugan urang kerenyet resep ka kadal teu jadi henteu. Atuh henteu tah batak urang lamun geus jadi ahli Allah, awewe liwat ka dieu atuh biasa bae jajarore ieu. Kecuali geulis lain deui. Atuh mah can jadi ngaranna. Tah mah potongan si ieu tah mah. Tah, ternyata paeh kahayangna. Nah, di dieu lah horenganan jelema nu endek ngadetengkeun diri ka Gusti Allah kudu ahli Allah. Moal bisaeun nungtun ka Allah lain ahli Allah. Sakumaha moal bisaeun nungtun perpolitikan lain ahli politik. Sakumaha moal bisa nungtun perekonomian lain ahli ekonomi. Keun politik jeung ekonomi jeung budaya mah tama urusanana urusan dunia. Ye jelema nungtun ka Allah kudu nu geus wauh ka Allah lalauna. Lalauna. Cara ngaji amil heula ujug-ujug jurumiyah. Geus beres amil naik ka jurumiyah. Sanggeus naik ka jurumiyah amil poho deui. Bolak-balik di dieu bae amil jurumiyah amil jurumiyah. Nah, kos kitu lalaunan sagera ge. Masya Allah karim para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ternyata urang deka Allah kudu wauh ka Allah, nu nungtuna kudu wauh ka Allah. Ai Allah di mana? Ai Allah mah tuh hese caritakeunana. Da Allah mah aya di mana-mana. Maksudnya kumaha? Urang kuari mah ngawauhkeun ka Gusti Allah mah kudu ngaji tauhid heula. Nu wajib di Allah sabaraha, nu mustahil di Allah sabaraha, nu jaiz di Allah sabaraha. Engke timbul keyakinan tak. Lamun geus innahu ya'lamul jahra wa akhfa wa yakhfa. Ah, Allah mah maha uninga nu samar nu jelas. Ya Allah ya Rabb. Sedengkeun Allah ningalikeun teh lain ka awak urang, ningali ge ka kolbu urang. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Awak mah teu kudu dicaritakeun ku Gusti Allah, ja urang ge neuleuh ka urang neuleuh, urang ka diri urang neuleuh, ka batur neuleuh, tapi kolbu urang nu boga rasa jeung ngarasakeun adalah urang. Allah selalu neuleukeun. Be lamun urang geus wauh ka Allah isin ketika ketika hate urang ngalayab lain ka Allah, ketika hate urang lalancongan nu dipake ka bendu ku Gusti Allah. Loba jelema anu di luhur sajadah, sajadahna bagus jasa. Ih pohara, salatna make jubah. Woi, di masjid ge masjid kubah emas pan pohara eta. Woi, lain lalagaan. Allahu akbar ngageleger, Allahu akbar ge. Kunaon ai hatena aya di mall. Ieu kan lalakon kos kitu eta. Coba supaya sadar sasadar-sadarna. Ha, tungtun diri urang ku urang di ka Allahkeun melalui pengajian-pengajian sok geura ge. Melalui pengajian-pengajian nu aya di dieu, nu aya belah ditu, nu aya belah ditu supaya wauh ka Gusti Allah, abeh kenal ka Gusti Allah. Ngeunaheun geura lamun geus kenal ka Gusti Allah. Kudang ti peuting eueuh kasieun. Tak bae ah. Ja ieu mah peuting sote pedah panon poena we katutupan. Ja ieu ieu keneh kamarna ieu, tempatna ieu. Tadi cak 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 anu nyambut ya. Ih, sebenarnya mah cenah kula lamun dia teu dicaangan mah sieun cak di dieu ye. Sebab beureun loba kuntianak kan. Kalau kuntianak atuh karasa ku kula ge muringkak bulu sebenarnya mah ge. Loba ye kuntianak di dieu ieu sing ada ieu di. Aya ye kuntianak. Aya kuntianak lalakina tah ieu ye. Aya ye. Genderuwo malah mah ieu mah. Nah, itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka silaturahmikeun geura urang ka dulur urang abeh nyambung, silaturahmikeun geura diri urang ka guru urang abeh nyambung, silaturahmikeun geura ka para aulia aulia Allah abeh batin urang katungtun. Belah dituna silaturahmikeun geura tawafkeun diri urang ka Allah. Di mana? Di Baitullah. Jauh amat Baitullah kudu ka Mekah. Di diri urang ge da aya Baitullah. Tuh lamun Imam Ghazali nyaritakeun lamun ieu Mekah terbuat tina taneuh, awak urang ge taneuh. Mekah aya Masjidil Haram, Masjidil Haram terbuat tina taneuh, diri urang ge taneuh. Lamun di Mekah aya Baitullah, qalbul dunya. Di jero Masjidil Haram aya Baitullah paranti tawaf. Di awak urang aya qalbu paranti tawaf. Wa tahhir baitiya lit-taifina wal akifin. Sok bersihan eta Baitullah, tahhir baitiya jang nu tawaf, jang nu salat, jang nu itikaf. Bersihan geura qalbu urang. Tawafkeun ruh urang geura di dieu. Teu kudu hese-hese deuk ka Allah mah. Dunia langit bumi katut eusina dibasupkeun ka jero kolbu moal asup. Tapi nu nyieun dunia Allah bisa aya di kolbu mukmin. Aya Allahan di kolbu mukmin teh. Deuk kumaha ge. Tinggal urangna bae ngoprek geura ge. Ya Allah ya Rabb. Singkapkeun di jero hate urang supaya aya rasa kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ieu urang keur ngaji kuari, urang keur salat, urang keur maca Quran, lawang langit dibukakeun ku Gusti Allah bagi jelema anu geus inkisaf kadeuleu breh langit kabuka. Deh, urang lamun rek salat langit dibukakeun ku Gusti Allah. Tah, tuftahu babus sama lisa'atain. Dibukakeun lawang langit dua waktu. Hiji jang anu salat, nomor kedua jang nu perang sabilillah, tambahna katilu jang nu keur ngaji, lawang langit dibukakeun. Ieu urang kuari teh dibukakeun langit set, coba ge deuleu ka luhur kabeh. Ya Allah ya heuh, tuh euy langit, ya poek kitu mah langit. Lawang langit dibukakeun. Artina dibukakeun teh kumaha? Eueuh hahalang antara urang jeung Allah, malaikat keur nongton kuari. Urang keur ngaji, asal lempeng ngajina bener lillah, eueuh muatan, eueuh nanaon ka Allah. Malaikat nempokeun, oh eta Ki Haji nu kolot aya bae teh saha cek eta. Je, di dieu ka Lauhil Mahfud, tereh balik sama budak. Oh. Jahuisna geus lain di hulu teh mah jembut geus wisan atuh. Tapi dia nama kuat tilok gering. Tilok gering nya mah. Ge nu tilok gering mah Fir'aun kan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, urang keur dihadiran ku malaikat. Komo Gusti Allah maha segala-galana. Dibukakeun pintu langit bagi jelema nu endek salat. Lamun urang boga rasa, aing keur dibukakeun lawang langit ditongton ku malaikat, Allah na hadir di diri urang. Ya Allah ya Rabb, urang mantep salat lagi. Allahu akbar. Moal aya risi, moal aya si. Kitu keneh nu endek perang, nu mantak para sahabat para tabiin siap perang lilai kalimatillah lantaran naon? Kadeuleuh sorga na ku mata hate. Ya Allah ya Rabb. Kitu keneh nu keur ngararaji, ieu urang kuari keur ngaji, dibukakeun lawang langit, ditongton ku malaikat. Didelekeun belah ditu. Oh, cek malaikat ieu awewe ngararaji. Oh, ya tentara Allah, ya cek malaikat. Ambo ya tentara Allah bari nyusuan kieu cek. Oh masalah. Oh masalah. Dideuleu ka belah ditu aya nu keur ngalamun bae tentara Allah. Keur kieu bae bari nundutan. Cek malaikat, ambo ya tentara Allah, eleh perang merenya. Ya Karim. Nah, kuari kembali ke diri urang. Ternyata horenganan Allah mah babarieun segede Raja Harun Ar-Rasyid, segede raja anu tadi dicaritakeun, segede Gus Dur, segede Raden Patah, segede Raden Syekh Syarif Hidayatullah, segede Syekh Maulana Hasanuddin jadi raja, segede Syekh Maulana Yusuf jadi raja. Anu unikna jadi wali. Masya Allah, deket jasa ka Gusti Allah. Raja aya di nyana, wali aya di nyana. Indah amat hirup kos kitu. Hah, susah aya di si ieu, bajingan aya di si ieu. Rugi amat. Tunjuk-tunjuk ke mana sih? Rugi jasa urang. Mantak tadi gua liwat kan kadinya teh. Set. Cek kula jalan ke mana cenah ieu ge? Cilako. Kok dek jalan ka Cilako? Aya babaturan gua lah di dinya tah. Saha? Aya Kiai Haji Nawawi Putra Kidul Pani, kurang caricing di dinya salat. Bener tadi di darinya salat. Eta batur kula guru malah mah. Guru pernah dibere pelet kula ku nyana. Eh, ai kula manjur nyana nu merena henteu. Kok digawe jalan tah? Eta batur kula eta dicaringin. Nah, lewat kadinya aya kelenteng kan di ditu. Cek kula teh itu mah kelenteng. Cek ieu teh, heueuh, nyahoan nyana tah ka bab kelenteng mah. Nyaho nya itu mah kelenteng nih. Oh, kula geus nyaho jasa. Siapa yang kono kitu? Cerdas amat sih. Heeh, haju ieu mana Cina-Cina tah eta anu ngawarung-warung, ya Allah ya Rabb. Cek kula encek kafir aya di nyana, susah aya di nyana, di akhirat dibelum abadal abidin. Mun kurang direnungkeun rugi amat. Namun kuari nanya anak kaya kapal boga, kereta boga, segala rupa aya. Aju di akhiratna nyana ka neraka. Kajeun geus senang jasa di dunia na, hayang awe Singapura aya heg. Hayo hayang mana? Hayang nu Prancis aya, Paris aya, hayang nu luar negeri aya. Maksudna luar negeri teh aya hayang anu kitu Afghanistan aya, kuari mah ambal aya. Di Indonesia teh, di Indonesia ya kuari. Murikak bulu urang lamun urang mengamati tentang wanita-wanita nu sok dibeli teh naon ngaranna? Awe anu sok dibeli naon ngaranna? Naon? Naon? Tuh nyahoan jasa. Ya kari. Aduh, budak osok beren, Masya Allah. Kunyahoan itu. Ya di Indonesia ya kan kumaha ya. Ente hayang orang Cina ambal aya di Jakarta. Ulah di hotelna, di hotel HI. Di hotel HI tingkat sabaraha, kahiji, kadua, katilu masih aman, kaopat masih aman, kalima, kagenep, kaditu geus aman. Jehe, mangku mah gitu. Geus puguh hotel-hotel anu Amerika nu kamari jadi huru-hara dan lain-lain sebagainya teu kudu dicaritakeun lah. Eta hotel anu sakitu bae geus pohara jasa. Geus puguh hotel Marriott mah, aya hotel Marriott. Sia mah maerot goblok. Dasar osok meureun ieu mah nya. Potongan maerot ya. Ya Allah ya Rabb. Nah, iya hayang orang Jepang aya, Cina aya, geus puguh Singapura, geus puguh orang pribumi Karawang, Subang, Bandung, ambal aya di Indonesia. Ya orang Cilejet ge aya eta bangonna. Hayu coba. Ku, iya, orang India ambal, orang Arab ambal aya. Hayang urang mana? Geus puguh India, geus puguh Uzbekistan ge. Buah loba Maroko loba jasa. Hayang urang mana? Perwakilan di urang teh awe beulian ambal aya loba jasa. Nah, kuari urang sugih, nya Cina nya kafir sugih belian di akhirat dibelum ge wajar. Ai tadi nu kaliwatan susah aya di nyana ngarokok ge make daun kaung. Teu rapi-rapi di akhirat dibelum saneng-neng rugi amat. Pan ari urang dieu mah sanajan ka neraka ge engkena dicabut deui. Misalnya urang dieu ye tilok salat, misalnya tilok puasa. Atuh ku Allah misalnya ka neraka keun wajar lah nya. Siapa bangun embung teh gitu. Salat tilok ka neraka embung kumaha sih? Nah, misalnya aju ka neraka. Tapi tetep bae kan geus beak mata dosa-dosana. Ka sorga aja urang mah aya syahadatan. Sebab aya Allahan dia orang aya Muhammadan di dieu malah wauh jeung kiai-kiai. Ye, atuh pada teh lain lalagaan kos. Kula mah indah jasa tah lamun kos kitu. Jelema asup ka sorga Aya nu kaduhung jasa di sorgana. Cerik bae. Di daratangan kan, kiai, ikan sorga mohon. Kok sediheun amat ya, sediheun amat di sorga. Masya Allah, lain sedih-sedih deui. Kunaon? Aya waktu-waktu nu dipake poho ka Gusti Allah teh dipake zikir. Duh, mun hayu terus bae pake zikir ngeunaheun jasa. Cak nyana nu pohona waktu teu pake zikir asana nalangsa hate. Masya Allah. Pohara jasa eta. Pohara tah kos kitu tah. Jadi berarti kan lain lalagan tah zikir ka Allah, inget ka Allah teh tambah nilai engke di sorgana. Sehingga anu poho nu poho nyana jadi sedih. Eta hiji tah. Jadi kaingetan ka kula. Nomor kadua aya jelema deuk dikanarakakeun lantaran teu boga amal. Timbang amal. Oh, salat ngaplek eueuhan. Puasa eueuh batur mah Ramadan nya mah tilok. Komo Rajab mah tilok jasa nya mah geus. Salat, salat batur mah, salat lebaran mah osok ieu mah tilok. Lebaran ge tilok. Puasa, zakat, haji, komo sedekah mah geus tilok, mabok aya di nyana, segala aya di nyana. Cek malaikat kanarakakeun, keheula. Keheula cek Kangjeng Nabi ulah waka. Aduh ulah waka bae. Engke heulana sugan aya amalna. Ceng, maneh salat mah tilok muhun, puasa tilok, zakat tilok heuh. Ngaji pernah? Henteu. Sugan muludan, muludan cara polisi hadir doang kan nyana mata polisi. Henteu cek nya. Polisi mah surga lah aja hadir nyana ge ngaji. Tuh, sih mah teu pernah kula mah. Mun jaipongan eta kula. Insyaallah. Koprok kula bandar. Oh, insyaallah. Remi ya alhamdulillah. Itulah anak buah kula termasuk polisi pengamanan eta. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. So tolol sih alhamdulillah, alhamdulillah. Siapa gua amalan sekali. Muhun cek teh. Ke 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 ke. Ai siap ngaji teu pernah, teu pernah. Sugan wau ka kiai. Eueuh henteu. Ka kiai ge eueuh. Sugan kiai saha nu sok ceramah tah kiai, kiai Jablay sugan lah. Henteu kula mah teu wau. Kiai Supendi komo eta mah teu jasa jeung embung wau cek nya. Ya Allah. Eueuh wau jasa. Barang dideuleu amalna dina bukuna pernah nyana embekna lumpat diudag ku nyana liwat ka imah hareupeun kiai. Eta doang tah ngudag embe ka hareupeun imah kiai. Aju nyana nanya, ai masa imah kiai pernah eta doang. Oh, cak Kangjeng Nabi aman geus sorga cak nyana. Ya Allah ya Rabbi, nu mantak geus urang Cilejet mah teu kudu salat liwat bae ka imah kiai. Geus aman geus sakitu ge geus. Eta keur carita fadilah wau jeung kiai ku pohara-pohara teh. Masya Allah datang ka liwat doang nanya ieu basa imah kiai sakitu ge geus boga nilai anu luar biasa. Atuh komo ngaji di hareupeun kiai. Mantak urang dieu geus ngaji di dieu saha kiaina saha nu maganana geus ulah nyaritakeun ngarti, ulah nyaritakeun paham. Geus bae datang ka dinya siap kopi teh. Beres geus aing asal hadir bae aing mah. Geus pokona mah. Geus ngaji nundutan los. Het het. Gas ngopi deui, ngopi deui. Lamun tunduh bae, lamun tunduh bae saember kopina. Goblok jawab tunduh bae saember si aing mah geus. Beres geus aing mah geus. Nah, tunduh bae asup nyana ka ember kieu. Lah ieu keuntungan ada ngaji seperti eta batak di Indonesia mah alhamdulillah aja cek kula mah. Eueuh eureun-eureunna terus bae dakwah teh. Geus puguh muludan, geus puguh rajaban, geus puguh penutupan pengajian, terus ngaji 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 ngan ke disurtil ngaji nu bener jeung nu teu bener. Ai kitu mah bangsa muatan politik, muatan-muatan nagara lain ngaji teh mah kos kitu mah. Ieu mah nu lempeng ngajina, nu bener-bener ngaji. Teangan. Anu bangsa ngaji-ngajina jang kepentingan-kepentingan lain ngaji teh mah kos kitu maksiat. Maksiat teh mah aya nu rupa salat padahal maksiat, ngeri urang. Nu rupa zikir padahal maksiat, ngeri urang. Rupa ngaji Quran padahal maksiat, ngeri urang. Rupa ngaji di majelis taklim padahal maksiat, ngeri urang. Teangan supaya nu bener-bener ngaji menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ieu alhamdulillah ngaji dengan judul silaturahim. Kula kabehan ti Cilongok ka dieu kabeh saadi-adi lantaran ngalayat ka pun Adi Haji Iim khususna umumna ka besan di dieu umumna pisan ka ahli-ahli di dieu. Mudah-mudahan kumpulna urang di dieu dicatet ku malaikat, dicatat ku malaikat, dijadikan sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tur menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Sakali deui doakeun pun adi di dieu, doakeun besan di dieu, doakeun para kiai di dieu, tur urang ngadoa jang kabehan, mudah-mudahan urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, urang maot husnul khotimah ke di akhirat urang bareng menuju surga di bawah bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pangaosan dina wengi ieu dicekapkeun sakitu randapan tina materi nu tadi dibahas tentang cinta geus datang ka mana urang cinta ka Allah dibandingkeun jeung awewe tadi. Nomor kedua, hebat amat seorang raja, kok raja bisa tepikeun kawauh ka Allah. Ai urang geus datang ka mana ngawauhan ka Gusti Allah. Mun hese bae teangan saha nu geus wauh ka Allah deketan menta cara-cara minimal urang wauh jeung ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.